Tiba-tiba saya minta salpok geuning ayam geprek Prabon teh yang dulu sempat tutup sekarang buka lagi geuningan ya. Geus puguh mereka juga ngadain promo beli satu gratis satu, cuma 20 ribuan aja udah dapat dua paket ayam geprek. Eleh, eleh, ari teh ada juga gratis boneka buat kalian 10 pembeli pertama yang datang ke sini. Tuh, aduh kan ieu dah ayam geprek emang geus puguh favorit si kami ada geprek itu sampai halus kayak gini tah. Harganya teh mulai 20 ribuan aja itu teh udah satu paket sama nasi deh ya lah, siam nih murah-murah teuing mang ieu teh. Komodo si geprek belengar malas ya ieu mah bener-bener menggoda iman pisan. Ejek bae 50 juta kali barudak ieu teh mending ngeunah teuing. Komodo ayam geprek anu make sambal matahna malas, si sambal matahna teh meni bener-bener seger pisan barudak. Si porsian nasi teh loba jadi bener-bener tambah puas makan di dieu mah. Buat para pengerti bakso mah kalau mau di dieu oge ayam geprek bakso anu rasana teh bener-bener ngeunah teu katulungan. Jujur lia sina tuh waduh kan. Teh mending ngeunah pisan. Ya lo kuat kababalawakan teh si kami ge. Terusan ti koroma tinggal di sebor aja pakai aneka minumannya dari mereka. Atuh ternyata kalian juga bisa gratis foto bareng sama.